jeng tepang dangu serang acara matu dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badeng ras pilihan cadungin muka tunda carius dianggung judulnya nyetang palit di Nusa Kambangan. Jinangin para mitra karangan kiliksa ayina teh bincak bagian ke-60 salapan. Para mitra anu mulia, atuh Mang Jaya di studio ngahaturkeun wilujeng adangukeun mugi katampi ka lain kabengahan. Etang-etang hiburan pangbeberahmana mangayangakeun. Kedapan mah jara rempe bukala jongjon ngarilehkeun ka capek bari nyimu jijilinana aya hiji lalaki keur dahar tapi hare-hare we teu ngobrol da puguh nu saurang keur dahar keneh leut sawatara waktu jajan teh cengkat terus bayar heuleung daharna geus kitu terus balik maineum jeung rukala bungahun gek maineum diuk dina bangku kawas nu geus teu sabar hayang geura ngabejakeun hasil babadamian jeung Nyisari Titea. Bawar tos nabu, ayah kalajengan teman itu. Apa dimana sewangi itu tisang monok, emut weh kena perkawis nu kamari. Bila gagal, itu ayah hasilnya. Rukala memimitian nyarita. Rupina membakal hasil, aden. Ini anjir hati ayah pamunut. Nah, ini mencan kebat beritan. Kamu memitian pas ku Rukala. Hasil? Hehehe, nuna jubu. Hehehe. Nah, ini naon pamunut nate. Mangga sahurkeun ka abdi, ulah asa-asalah. Kieu aden si geulis teh ditalati ka dieu ka tadi teh. Malih-malami ngobrol jeung emak di dieu atuh laluasa ngobrol teh. Sadayana maksad aden tos didugikeun ka anjeunna. Teh anjeunna teu acan masihan kaputusan, duka keur saeun duka moal ka dieu. Margi tadi teh teu acan kantenan cenah. Ceuk maeunem kawas nu haneuleuh. Da katara rada kerung puguh we Rukala geureubaseun lantaran bisi kahayangna gagal. Wah, cina ite, cina tadi hasil, tapi aina bet gitu. Mana nu bener tuh? Si ingat ulah ngaruwar ngaruwas gitulah. Rukala meninga jenghok ngaruwas atuh. Sabab tadi geus aya harepan. Ih, ulah rusuh teuing aden, mugi sing sabar we heula. Margi kieu eta teh Nyisari Titea bade nepangan ka aden. Neng aya syaratna, pami aden leres-leres palayang adeuhusan ka anjeunna mah. Kedah sanggem nyumponan eta syarat, pami teu sanggem malangkung saya ulah cios we. Tikedah paling ngobrol sareng ayeuna tak kitu sama aden. Naon jeung syaratna teh? Sok atuh geura caritakeun. Rukala siga geus teu sabar pisan. Lantaran hayang geura nyaho kana eusina. Gampil sarta gampil teu abot deui lamun sakedik syaratna teh. Pami aden leres-leres paling ngobrol sareng ayeuna mah kedah tumut kana kapala Nyisari Titea. Dian tabisna ngobrol paling hariung tiluan sareng emak. Kitu. Palabah dia ulah ayah bahasa Rusia sanos bade nyarioskeun perkawis naon oge mangga saurkeun. Janten ngobrolna teh palay di tiruan sareng emak cara kitu aden. Cik Maindem Dariana Ker.
Aku meninggal ulang rukala bet asariwas ngadinge talaporan. Lantaran satadina mah yang ngobrol padu dua antah jongjon ngabudalkeun eusi hate. Tapi da kakarang ngaran tina naon cik pikirna. Oh kitu syaratna teh gampang atuh Bu, tina naon kitu ge lah. Da taya halangan anak ari ngobrol tiluan mah. Komo ari sang ibu mah. Abdi percaya kana kasadian ibu ka abdi. Asal mun aya Rusia, ibu kudu bisa nya ka Rusia. Bisi ibu ngarasa kagok mah. Keun, rek dibere duit ku abdi. Asal kabeh Rusia kudu dicekel sing bageu. Coba aya bade pikeun penting ye, kanyi sariti teh. Tiga ibu bakal terang kana lalakonna. Mah sanggup nya ka Rusia, Bu? Rukala nanya heula apik naker. Bisi Rusia manehna nanya ngan kumu seje. Kula salampang aden, mah moal kumaha bantu ngabudalkeun Rusia aden. Mah bade dicekel sing pageuh ku mah. Sanggup pari paos teh mah nya. Bujang-bujang naon teh betus ka batur dalah indung suku ge moal di bejaan. Sing bercantan ka emak, da moal sulaya tina janji mama. Salamina bakal satia satuhu kana janji. Komo da imah keur kapentingan salira aden, tak kitu kasangmuan mate aden. Syukur atuh. Kata ieu mah ku abdi lah, Bu. Mun ari kitu mah nya, kurang ari nyariti. Balik ka dieu teh pinuh kana di susulan. Cing mamuru gera tepung geuning abdi lah. Cik Rukala bari letep manehna ngarasa bula ayeuna mah. Harepanna teh unggal deui. Tampil aden urang susulan ku emak. Da tadi ge kitu kapalaina teh. Pami aden kersa nampi saratna keur diwartosan saurna teh. Sok atuh susulan lah. Sir bawa tur ka dieu mah dengge. Gawah lah. Mun bawa tur mah ngobrol mah sase. Rukala teu sabar naker. Mangga aden antosan heula sakedapnya. Hayos mah indung indit. Rek ngabejaan ka Nisariti yang Rukala geus datang. Anu kumanehna mah ngakuna teh. Ngaranna Sapril. Sedengkeun para mitra sadaya, Rukala ngajentul diuk dina bangku. Bari ngawaskeun ka jalan gede nu pasuliwer rame ku mobil. Da lamun naing keur kitu mah jigana pangisi warung mah inem teh pasti diacak, duitna dikukul kabeh. Tapi untung harita mah sipat kitu teh para mitra. Leungit kina pikiran Rukala, nu inget teh ngan Nisariti bae. Atuh salamet harta banda mah inem, pindah karuwe ku Rukala. Dan pengusaha saat ini HP hayam kahilang atau nyanyin ke paisan jeng ucing, jeng ucing. Ngan untung hari taruh kala teh tibuga niat ngagaro. Bereslah, mungkin ke ayah nama. Pasti rencana nugas asak teh bakal hasil. Nisariti bakal katarik ceu para mitra. Silara hari teh bakal modar, harta banana bakal kapimili. Malah mah para mitra, panik terus ngehuleng. Paduh, silunya iku maya. Hahaha. Ojor silu nyai ge lantaran aing moal tega harta banda nu sakeurobana dibagi dua. Waing we soranga, bae silu nyai mah sina ojor ku polisi. Rukala ngomong sorangan manehna ngarasa guli jahat teh lantaran pijalaneun manehna geus ngemplong. Ngan tinggal nyorang bae. Rukala poe geus robah deui pamadeganana. Mun kamari boga niat rek nagoda Nisariti wungkul ayeuna mah. Kahayangna namahan deui sifat sarakah jeung sifat jahatna datang deui. Sakali ieu mah ditujukeun ka batur sorangan, Rukala aya niat rek ngagubruskeun si leunyai bari sakalian dipake alat pikeun ngahonta cita-citana. Adat Rukala memang geus beda ti baheula. Aing mah loba parobahanna sarta ampir unggal waktu robah pamadeganan. Kocapkeun mah inem harita geus tepi ka pakarangan gedong. Terus harita teh para mitra dodongkuan ngadeukeutan pantohari. Tapi cangge uluk salam ti jero geus aya nu narojol. Horeng teh Nisariti nu geus ngadaguan ti tatadi keneh kawas nu ngarasa panasaran. Haturan emak kumaha wartosna emak? Cik Nisariti bari nitip ka Mak Inem. Mak Inem bungaheun lantaran teu hese nepungan ka pribumi. Hatur nuhun nen maniri kat nepi emak. Kumaha aja emak teh nepangan ka salira teh bari unyukan. Perkawis nu tadi di badan tenkeun teh ayeuna teh jalmina paranto sumping sarta nujungan tosan di warung mah atuh gera tepangan den Mak Inem rerek ku hormat kitu sareng saha ka dieuna teh Den Sapril teh mah Nisariti nanya deui hatena jadi ting serblak panasaran campur luas nyalira we nen da kamari ge teh sareng sasaha mari gada panginten seep. Artosna mah lalawara pisan mamana atuh dikantungkeun di ditu. Mopi jalmi jahat teh nipu Nisariti hariwang. Hah? Moal nen. Mun
mau percanten karena kesauran anak. Anjir mah jalmi jujur, jalmi saya sang jalmi pujian. Wah rugiakan kak mama, malih mematak untungkan. Cek lah inem bangun yakin pisan. Ya sabio satu hari kita rumah tulang tepangan. Nah kumana kalau yang abdi teh mak dicari oskin ke anjena. Nah biasa upami ngobrol nasa sarangan tiluan. Sariti apit naker. Sen kamar jobain disiru kalak mungu ngobrol tiluan. Parantos pahit pisan perkawis nama nen. Tadi teh badan tenhula sarang emak. Rebut awis perkawis etate. Kawit nama memang alimen ngobrol tiluan teh. Palai padu duaan nanging akhirnya mak anjena kawon. Anjina nu butuh panginten. Mak tu urang tepanget nen atos asak tu. Masariti hari teteh para mitra tuwi nyarita. Syukur atuh mah mun kitu mah kuring daek nepungan ka manehna tapi gadaguan heula mah nya bade ngoncian heula panto. Unyuk sumaha nen sing tenang we da saose ieu na. Cek mah ieu mah bari marah wae. Ayeuna ngarasa gina hate lantaran sariti daek nepungan ka hayang narukala. Mak inem geus nyipta-nyipta duit lamaran nu bakal katarima ku rukala. Mun ngobrolna geus rengse. Ari sariti harita geus rengse nutupan jendela jeung panto. Malah panto na geus dikunci pok ngomong ka mak inem bari seuri. Beres mayu atuh urang nepungan den Sapril teh. Mangga nen mangga miringan we mama. Da dumadana ari nit miring panti na Nyi Sariti. Dituturkeun ku mak inem. Bari lempang Nyi Sariti itu boleh mikir, mikiran bakal kajadian. Tapi tetap can bisa neguh karena naon-naon urek karanapan. Mak inem seri wae bari lempang malah mah ngomong gina hatena. Piraku teu narima lamaran jika kamari sebab kahayang Raden Sapri geus kacumpona. Ima tugas aing teh rengse. Kamari gigi janggina kitu ngan ngolo Nyi Sariti wungkul ngaradaekeun diajak ngobrol ku Raden Sapri. Untung aing jeung bakal boga bati deui. Nah, poe untung aing kita ye. Mak inem ngarasa bunga. Malah mah surah seri si ganu gelo anyar. Untung lempang napa neri teka tempoin ku Nyi Sariti. Tiri lagi buana nagis tarpi kaharipun warung. Reg Nyi Sariti ngarana gila panuna ngolohok kajero warung. Mangga terasa kalbet nen datu esa saha. Mung aya deng Sapri we nyalira. Mangga lingit nen. Mak inem hideung ngita asup ka warung. Atuh meuli ngaranyuk Nyi Sariti teh datari keur ngalamun teh bari melong ka jero warung. Mangga mah, sup Nyi Sariti asup ka warung. Di barengan ku mah inem barang serong ka sampak ayeuna keur diu. Malah jiga nu geus nepokeun teh tadi keneh atuh pok rukala ngomong bari imut. Eh, bina jeung sumping lain mangga lih. Mangga wilujeng tepang, tangan Nyi Sariti saugugu. Lantaran teu katempo ti tadina Nyi Sariti kawas nu kasima. Manehna can waka diu kalah ngajanteng we sigan mumung diu. Nempok kitu mah inung seri pok nyaita bangun bunga. Ulah ngada gatu nen. Mangga we linggih ta ieu nu disebat Den Sapril teh. Anjing atos lami ngatosan di dieu. Adenge kitu Nyi Sariti ngarakuh bangun cape. Ari nu kala manggut bari imut hatena bungah ka bina-bina. Geus diparengkeun tepung jeung nu geulis, nu geus diarep-arep ti kamari keneh. Mangga mah tur nuhun. Gek Nyi Sariti diuk dina bangku. Ngan rada anggang harita teh para mitra tiru kala atuh gek mah ilung ge diuk. Aden ta ieu nu jarengan Nen Sariti teh. Naras nu dipilarian ku aden teh ai teh. Teu aya deui di dieu mah mung hiji-hijina. Mangga we nyangakeun tos kieu mah. Mah inem ngamimitian nyarita. Dukungkeun dua jalma rukala meuni bungahin pok ngajawab. Hehe. Atuh nuhun Bu. Abdi bingan tiap sempat tepang rarai serang nen deh. Laras pisan udah dipimaksan ku abdi anjina. Bila jeng tepang nen, siukuring panggen pun Sapril. Jung rukala nangtung. Terus munyungan ka Nyi Sariti bari rengku hormat naker. Kaku Nyi Sariti ditampanan bari ngajawab. Ayah di jantung ratu tutung bulan. Atur nuhun abdi kesami-sami nepangkeun pun Sariti. Atur nuhun atuh nen. Bina, Kang Teh. Gek rukala diuk deui paroman marah. Tah laras geuninganna nuhun atuh alitos kitu mah. Aina parantos ngariung mah nya ngakeun. Mamang mung bade ngiring nyaksian we ka ngumpulan pamulut nen. Supros mah ngiring ngobrol di dieu. Mah inem nyarita deui sigana teh ngarurusuh karubuaan. Tara buru-buru ngalamitian badami. Da mah inem mah ngarasa panasaran sabeneuna mah hayang geuningan.
karena nawang-nawang bakal dicaritakeun. Ari nu kala manehna nyarita Musa Pilabeungeut ka Wasnu Miceun Kaer. Asoheula bener sadaya. Eku nyarita naon ye si nu kala teh barawargi? Make ngaku-ngaku. Nu sapril sagala atuh. Aduh, dasar dongengnya para wargi. Mengatu kasubi kondang uang jaya ngatur kilumun, ngasohilah sekedap. Mari ngaso, atu mudah-mudahan ayah padamalan-padamalan tiasa didamalki. Atu para wargi sadaya, iya dongeng sakali ini judulnya eta balik ke Nusangkamangan karangan Kiliksan. Ngasohilah, ngaso, ngaso. Thank you.
sadaya. Atuh nuhun Bu, kasayan ibu katang pipisan ku abdi. Mangga ulang ngawitan. Nanging sadaya canang medar ka perwigian, abdi saja ngaturkeun heula nuhun ka Den Sariti nu parantos kersa nyumponan ka Hayang Simkuring. Atuh saja bilih kitu mugi teu janten mendu ka Den, rehna parantos diangkir ka dieu kanggo nepangan Simkuring. Tah ku kitu ngahapunten ka suhun, bilih wae ka jantenan ieu teh matak ngarepotkeun ka Den. Nenggi kawuninga we maksad Simkuring teh, sakali kita ye maksad awon. Malingna Simkuring teh gaduh maksad hoyong ngabantu ka Den, kalau ngajagi kasalamatan jiwa sareng kasalamatan harta. Bumi ceuk kasarna mah Simkuring teh bade nulungan ka Den teh. Supados ditebikeun tina pancawahya. Sumparantos yakin bakal ngancam ka salira. Tah kitu maksad utami mah, nenggi kawuninga we ku Den, talih ku ibu di dieu. Tukala kakara nepi ka dinya nyaritana. Sajeureung ngomong teh bari pepeta segala rupa. Si Janu nyawe nyaritakeun nu sabenerna. Padahal mah kabeh ge bohong malulu. Teu aya nu benerna, tapi Nyi Sariti jeung Maenem bari umut-umutan bakat ku kaget. Lantaran ngadenge caritaan Rukala nu sakitu dariana teu aya tanda-tanda ngabohong. Nya Nyi Sariti rada reueuseun barang ngadenge katerangan kitu teh. Kekena aya bahaya naon kitu ngan ngancam ka Kuring teh? Non margina saderek wantu nyarios kitu. Naleres atanapi mun sakadar nyingsieunan. Cobi sing jelas heula atuh. Ceuk Nyi Sariti bari ngeuteu pikiran ngadak-ngadak jadi kumalayang teu puguh. Geus ras inget kang geus kaliwat malah mah inget deui kana beja ti mangkali. Yen pamujali geus kagarongan malah harita teh Maenem. Mun dicuringha keuwas pacampur jeung kaget. Ari Rukala hatena surah kelantaran caritaan geus diperhatikeun. Nyi Sariti kalayan terusuh, pok Rukala nyarita deui mah tina yakinkeun bae cigana teh. Aduh, pangunting Den, Simkuring mah kumawantu nyingsieunan ka salira. Kamunaon atuh make kitukan sagala, rupami teu kadorong ku kawajiban mah. Simkuring mah ka dieu, moal ngariripuh. Kamu ada hisan ka Den, nanging kumargi katalian ku kawajiban, kapaksa we, sanes hoream di depangan. Da puguh karintang apa-apa pangi Simkuring, teu ngarugikeun hal ieu salira teh. Margi maos parantos terang, yen salira teh aya dina bahaya. Jero pamit teu didugikeun teh, Simkuring tangtos bakal nanggung dosana. Sabab parantos ngantep, kajalmi nu bari cilaka. Tah kumargi kitu, dina hal ieu mah ngungi sing percanten ka Simkuring. Ulah bade was-was atanapi cangcaya de Simkuring teh, tumanang naon-naon. Ngawartosan ka Den teh estu celik putih celakerang, bijil tina ati sanubari. Henteu karana dipaksa, sarta teu ngarepkeun pamulang tarima. Janten kanggo Simkuring mah asal Den percanten we. Parantos pirang-pirang nuhun, sabios teu kedah riwang. Simkuring teh maksad nyingsieunan tapi ngabohong. Ceuk Rukala. Bisa pisan nyarita nama. Atuh ti panasaran Nyi Sariti teh. Caritaan Rukala geus mimiti nyerep kana hatena, sawareh geus aya nu napel dina uteukna. Nyata hartos atuh ari kitu mah bumi sadere kagungan niat kitu mah. Eta teh kalintang saena serta Simkuring wajar upami ngucapkeun luhun. Nanging naon atuh matak ngabahayakeun ka Simkuring? Sarta terang ti mana ari sadere mangga terangkeun sakantenan. Supados Simkuring teu hamham deui. Nyi Sariti geus miwiti katarik hatena. Caritaan Rukala asanya geus teu jiga ngabohong jeung deui teu jiga nu dijanjieun. Malah Maenem colohok da kamari ge teu ngadenge perkara eta. Atuh nuhun ai percanten mah, Simkuring ngaros bingah Den. Margi tegaplah dongkap ka dieu. Simkuring mah teu hoyong dibubujuhkeun acara pidi dama-dama. Bae ku ka percantenan ge parantos kalindang bingahna tuh. Mangga ku Simkuring bade diterangkeun anu sajelasna supados Den langkung waspaos. Nanging sadayana kedah terang heula kana caranya nyepeng Rusia. Margi teh ulah kenging kadang kumusuhan jeung sanes. Paling pun itu kapaksa mah sanos ibu tegi-tegiin. Neng kumargi pamulut Den kapaksa. Ibu iya mah tia sengiring ngabandungan kena hal iya. Da tos sepuh tos disumbah. Semaris nyepeng Rusiah nu apik. Margi ubangi bocor mata bahaya. Niat nu tos bulet bakal bocor deh. Nah naon maksa dan tetetet nah sahan wan. Mukanya terangkan hal iya. Asa tengar tos Simkuring mah. Nyi Sariti megat kalimah. Lantaran caritaan Rukala geus mimiti pabaliu. Cing samar Den, kigera dibaksa teh. Ka Den aya hiji jalmi nu bade ngakalakeun. Atanapi nu bade ngabahayakeun.
Tah, eta hiji jalmi sadayana rancana jahatna tos ka ameuk ku Simkuring. Aduh, terus terang we. Simkuring teh ngadeuhusan ka salira kanggo masihan, pepeling supados ati-ati milih kawinangan ku eta jalmi jahat. Lain hal ieu teh kacida di Rusia keunana. Mukudah terang teh ngungkul sareng Simkuring. Ari maksadna eta jalmi jahat teh bade dicangkala ku Simkuring. Pabeha ieu teh bocor ka sanes Simkuring hariwang. Milih kagamahan anu ayeuna maksad Simkuring gagal. Muatiasan mewak nu jahat ya. Eta margina pangal dirusiahkeun. Pupina ka hartos panginten ayeuna nya. Den ruka abun hurang kala harita teh kitu. Oh, jadi deung kitu nya. Ka hartos atuh pami kitu carana mah. Deung sahan ngancam ka Simkuring teh sareng naon margina tiasa kauning aku saderek. Basaderek teh kenal ka eta jalmi. Sariti nanya deui ayeuna mah kapercayaan ka rukala teh tamah deui. Menceng ngarti pisan kana maksudna. Rukala seuri pok ngajawab deui. Kieu salasama den. Pami dipercantan mah Simkuring teh hiji patugas tukang nalingakeun jalma jahat. Janten nu boroga niat jahat ku Simkuring sok ditalingakeun. Sarta sok kapenak, tah salah sahijina tos aya nu kapaluruh laratanana. Yen aya hiji jalmi nu bade ngaganggu ka den, den buka kumaha maksad anu salasna mah. Na bade mergasa, na bade ngagarung, atanapi kumaha. Simkuring kilang terang, margi eta teh aya dina rencana manehna. Mun jelas niat jahat manehna tos kacatet ku Simkuring. Tak itu ari margina mah, atuh salajengna deui Simkuring teh tos buleud kayakinan. Yen eta jelema teh yakin bakal katewak ku Simkuring, asal rencana ieu ulah bocor. Bilih mata teh mah. Tak itu pami dipercantan mah, atuh salajengna deui numutkeun panalungtikan mah. Mun bade ngancam ka salira teh ngaranna sileu nyai. Hah? Sileu nyai? Nisariti meninggalkan nyag sabab ari kanangaran leunyai geus mineng ngadenge. Malah pikeun masyarakat mangsa harita loba nu apal kanangaran sileunyai. Lempok kitu rukala seuri bungah pacampur jeung salempang. Leres pisan, Den. Ngaranna sileunyai. Rupina Neng parantos uninga ka eta jenengan sanes. Tah ku jalan kitu ugi sing atos-atos bae. Bilih sawaktos-waktos manehna datang ka dieu bari ngancam. Hal ieu teh kacida matak salempang pikeun Simkuring mah. Numawi kapaksa Simkuring teh ngadeuhusan ka Neng. Sok sanaos kedah tanggung jawab resikona abot oge. Margi saperos tadi kajantenan, Neng ge teu ujug-ujug percanten ka Simkuring, da pugu jalmi saliwat. Neng Simkuring ngaros bengah, mana kitu ge Neng waspada keneh. Rukala beuki giat nyaritana, muni asa geus kapake ku Nisariti. Lantaran geus katara dina parumana nu ngagambarkeun ka ruas. Jeung deui memang bener Nisariti teh geus bener-bener kapangaruhan. Ari mah inem colohok bae teu milu nyarita. Teu sangkanya horeng sileunyai ngancam ka Simkuring. Pami kitu mah percanten atuh da eta jalmi teh jahat, tos kasohor. Malih mah buronan. Buronan wajib, nuhun atuh Simkuring diwartosan. Bupi salajengna kumaha maksad sadarek teh? Aina Nisariti beuki kapangaruhan bae para mitra. Caritaan rukala geus loba napal dina pipikiranana. Rasa was-was geus timbul deui sok sieun jahat bener-bener datang. Da pungugus dipikasieun ti maneh ti anggang ti samemehna. Pamining parantos pacanten mah ka Simkuring, teu kedah salempang. Margi pangna Simkuring ka dieu ge gaduh maksad bari ngabantu ka salira. Atuh sajabeh kitu memang tos janten kawajiban Simkuring. Kanggo ngabantu nu wajib anu nu jadi ancam bahaya. Hartos naman wajib dibantu kitu. Tah ku kitunya mugi teh janten abot. Margi Simkuring parantos siap kanggo nampi rupi-rupi pituluh. Kanggo ngahindarkeun eta bahaya. Nanging sateuacana Simkuring priyog hela terang kana kaayaan bumi salira na kumaha kaamananna. Kumaha kakuatanana? Aya saha bae nu tiasa dianeulkeun, nu tiasa ngabantu. Teh teu kedah kanyohoan ku Simkuring. Maksudna teh kanggo bahan pertimbangan, kumaha teh kaabotan, Den? Henteu. Mangawe bade na marios mah. Mangga naon anu dipriyogikeun ku saderek teh? Cik Nisariti tegas pisan. Naon atuh? Bupi Den teh sareng saha di bumi? Rukala geus miwiti minta keterangan ka Nisariti. Upami bari sareng sareng para mitra sadaya gaya-gayana ngayakinkeun. Pamisian mah nyali rawe. Kajabi wengi, sarangna salaki Simkuring, sumpingna sok sonten,
Pergiannya memang padagang. Jawab Desa Riti. Estu saayana tidak rasa curiga bebas kapal aruhan. Oh, kita nuhun. Bupi pada malu sanis, kagungan atau tidak. Bupi tema tukang kebon, babu, tukang masak, sang sejabina. Kaya canu dimaksud deh, kagungan atau tidak. Tidak, tak yasa sehadai menusak itu wae. Para mitra anu mulia, pikir rukala harita teh nyarita. Sabadang ngadenge katerangan tinggi sariti binaan kayaan di eta ima. Naon urek dicaritakeun ku rukala? Kaya ngaso deui, para mitra. Ya mineng pisan ngaso cenah ngadongeng teh. Iya deh, waktosna ngaso mah ngaso wae atuh. Ulah ngagedeh urang ngadongeng we, para mitra. Ai dina waktosna mah kedah urang teh. Naon teh ngaso? Bade urang keur ngadamel waktosna jebur, para mitra. Waktu sholat, etelapi soranu adans. Nah, luhur. Para mitra sadaya. Nah, maghrib. Nah, asar. Nah, isya. Keur ngadamel ge, para mitra. Liren heula. Atuh cenah enahe subuh-subuh hayang hudang kawargi sadaya. Ngalaksanakeun salat subuh. Tah ieu ge ya. Tuluy waktosna ngaso mah ngaso wae para wargi lah. Ulah diporsir teh cenah cek basa beken teh waduh diporsir teh. Mangga ngaso heula para mitra ngaso-ngaso. Thank you.
nyarita tuluy nyarita. Duh, bahaya tuh Nen kedah nama kagungan rencang. Supados tiasa ngabantu kanggo ngajaga keamanan dari wengi. Dei serius lah dina hal ieu mah. Tos kacepeng ku simkuring. Mugi-mugi daya wagelan sing lancar sareng kinging sing gampil newak mujahatna. Ayeuna kieu Nen. Supados mujahat katewak omat ti obrolan ulah bocor ka Musanes. Sok sanes caroge ulah ku akan diwartosan. Hayu teh bini bocor ka Musanes. Akibatna Kang ngadenge anukum kadenge ku mujahatna. Dah ku kitu mugi sing waspada. Margi saros nama mujahat teh nuju ngicer. Ku hartos nama Kak Nen. Tapi sok sanes kitu nuju diincer. Ku simkuring nuju dipilari bongohna. Sarta hayong kacerak daleg nuju ngajalankeun kejahatan supados kampil kanggo tanggal walerna. Nen supados langkung aman. Nen kedah laporan kana wajib. Dihungkeun perlindungan atau bantuan. Pangajaga bumi ti katebihan. Hartos nama kedah aya nu nalimakeun ti katebihan atawa ngintip ti basaeuna. Supados mujahatna tiasa katangkep kalah lancar. Dan kitu nu dimaksud ku Simkuring teh. Kumaha ka hartos ku Nen? Cik sukala. Sigana punya nyaritana para mitra. Atuh meninga hulang menyesariti. Lantaran beuki kapangaruhan we ku caritaan rukala. Komo ari geus mamawan wajib mah Nyi Sariti beuki kanal kapercayaanana ka rukala. Bari neges-neges. Samemehna jawab teh musap beungeut heula sigana mecir kareuwas bari neges-neges neger-neger hate nu tagiwur. Kahartos pamakitu mah perkawis nyuhunkeun bantuan kan wajib mah gampil. Margi aya kantor polisi caket nanging matak naon pamisakan tenan ku saderek ku pina bakal langkung sae. Da saderek mah sami kene petugas bakal langkung sae kana sagarupina. Oh, leres. Leres eta bisa nanging apa tadi ge parantos disanggemkeun hal ieu teh kedah dirusiakeun. Upami Simkuring anu lapor bilih ngacoukeun kana rencana nu tos disusun di kamari. Sabios. Ieu mah urusan Simkuring da tujuan mah sami bae. Kanggo newak mujahat, janten maksud Simkuring teh, urang intip ku dua pihak. Kahiji ku Simkuring, kadua ku pihak nu wajib. Dupi, kanu karu na pokona mah kanu wajib mah kedah nu kedah laporan teh Nen. Tak itu maksud teh, cik rukala rada pabaliut ceritana. Lantaran administrasi kita mah, manehna teh mungguan nepugusieun ku polisi warung mitra, lantaran manehna loba kajahatan, misal wae jeung marengin. Eta mah tuh seruannya ngalau asup kena bumbu. Asup kena bumbu laporan ke polisi mah. Tapi dina nyaritana tetap kawas nu ngayakinkeun keur nutupan bohong. Oh janten kitu mah ngatuh ai kitu mah nupi laporan teh kedah kumaha nu saena. Cobi tu sakantaran pasihan jalan. Pasihan pituduh supados langkung saya hasilna. Sariti tetap percaya. Nages kapangaruhan najan caritaan rukala temata kaharti jeung dipercaya bae. Lantaran kurang kanyaho dina urusan kitu, disangka nama nyawe bener. Gampil Nen, kieu carana teh. Saurkeun kan wajib yen bumi salira teh diancam ku jami jahat. Pamin wajib ngaroskeun ulah disaurkeun ti Simkuring ngaroskeun. Eta mah ngawartoskeun jadi saliwat kitu. Da kitu nyarioskeun teh. Nanging ari sileun nyai mah mangga we. Sebab datang tos pihak wajib bilang ku apalun. Nangin kade ulah hilap ye, ulah nyebatkan wasta Simkuring. Kajabi bumi kapaksa, mangga sebatkan pun sapril gitu. Nangin kade ulah hilap. Sampai deh dina nari ngakir bumi Nen ulah katingali kumsanis. Hartos na kena demit, supados nu jahat na kacerak. Pamin wajib ngebedega ngejaga lawang mah yakin we itu nu jahat mau datang. Tantos nage kabur. Pamin tos gitu mah repot mau katewa. Tapi Simkuring yakin. Simkuring yakin nu wajib langkung waspaos. Tak itu wae cara nama Nen. Cik rukala bari pepeta. Ari paroman sigan keueuh daria tapi hate mah marhumir. Bisi manehna kapangih ku wajib nu akhirna bakal cilaka. Jeung dirukala teh boga niat jahat rek hianat ka sileunyai. Kajarung ku nafsu sarah ka hayang nibongga sagarupa bari jeung baturna ulah kabagian. Tapi di penta tanagana sedangkeun Nyi Sariti harita teh beuki percaya bae lantaran geus mamawan wajib. Oh, jeung kitu ka hartos atuh ari kitu mamana we. Bade dijalankeun sakumaha ceuk pituduh ti sadere. Nanging sok sanas kitu aya keneh hiji hal teu acan jelas teh.
Naha iraha kinten-kinten anu jahat datangna? Tos aya laratanana atawa kitu acan? Kinten-kinten anu jahat datangna supados nu jahat tiasa katewa. Saena mah sakantenan we urang laporkeun kan wajib tak kitu. Waduh. Teu acan tiasa nyantoskeun perkawis eta mah nen. Nanging ari ancer-ancer mah tos aya. Mun teu dijamin leres ditina. Dan ari perkiraan ieu mah mungkin perkiraan cim kuring. Bumi enjing, da kamari teh aya wartos kitu, nanging duka leres teuna mah. Da anu jahat teh tiasa ngarobih-robih rencana atuh. Margi teu aya nu janten patokan, da kitu numutkeun perkiraan mah. Pokona mah tinggal mitan ayeuna dugi ka engke mah kedah dijagi we teras, kalayan demit ngajagina. Rukala rada bingung hatena bisi akalna gagal. Janten kitu sawios atuh ari leres teuna mah. Memantung kana kajantengan, nanging ari waspada mah teu aya lepatna apa? Nalih masa naos siaga, tiwangi engke oge teu aya lepatna. Kitu maksad sing kuring teh nya, supados nu jahat teu kateh tiasa katewa. Cik Pulsari dari anak, leres ai soal eta mah. Memang leres, leres, leres pisan, kedah kitu, saya kitu. Leres atuh, siap sadia teh teu aya lepatna, paripaos sadia payung samemeh hujan. Kanggo nambih kawaspadaan. Tak itu, ini penting nama mugi janten uningan, Nen. Atuh dina hal ieu, sing kuring amanat sakali deui. Ka Nen sareng ka ibu, omat. Rusia ulah bocor ka nu sanes. Kajabi kan wajib, dan wajib malangkung kiat nyepeng Rusia. Atuh sajabi ti kitu mugi sing percanten we ka sing kuring. Tapi mah sanes kanggo kapentingan sing kuring, sadayana ge demi kanggo ngabela hiji jalmi nu diancam bahaya. Nya salah sabios nya Nen pisan. Tabung sakitu we maksa jeung kuring teh pokona mah Nen. Rukala mungkas caritaanana manehna ngarasa lujeng hate. Geus bisa masang pitapa. Ngan para mitra karinu nunggu waktu unggul. Karinu nunggu hasil. Ngadaguan mangsana nincak pitapak teh. Dari nurek di ala nama geus lindu. Rukala bener-bener nekat. Aya ngahon ta cita-cita na bari ngorbankeun batur sorangan. Hatur nuhun atuh kitu memangga sing kuring bade tumut kana amanat ti sadere. Sarta bade dijalankeun pituduh sadere. Kalau ngajagi kasalametan sing kuring. Cek Rukala. Cek Pisariti apunten merem. Cek Pisariti bari ungut-ungutan. Manehna bener-bener geus katipu ku Rukala. Bubuhan geus loba kasieun. Tadina barang aya bejak itu teh langsung we percaya. Mangke bade taat kana kapalai Aden. Moal bade kumawantun ngucah ngaceh ieu beja. Moal bade wantun ngabejakeun di obrolan kana sanes. Sing percanten we ka mangke Aden atuh. Ba ieu nemu harita milu nyarita ngayakinkeun ka Rukala. Atuh pupu we mun dibungahin Rukala teh para mitra. Da siasatna geus dipercaya ku batur. Serta gede harapan ngan rada honcewang teh. Misi sile nyai katewak manten. Samemeh niat na hasil. Mun kajadian kitu teh pasti bakal gagal total. Waktosna se'e para mitra. Duh kadieu heula yeuh para wargi sadaya. Carios nyambung judulna nyaeta balik ti Nusa Kambangan. Mang Jaya sapara kancana haturkeun nuhun ka Sugri Kawundang Mang Jaya ngaturkeun nuhun sakali deui mimijeng kantun bae ka sadayana permios.